Alus euy awi teh euy ah. Lelempeng kieu meuli ah adud. Tapi rek ngala euy aya hui. Tah aya jelmana euy. Aya jelmana adudna aya. Aya adudna. Dud. Meuli awi euy dua lenjer mah jang nyet katang. Awi aralus awi mah lalempeng. Awi meuli awi dua lenjer mah. Wah, kerek sabaraha bulan Sep teh ieu mah. Wina ge anyar keneh kerek cep mayaan. Lain. Kayak diborongkeun kurang ge dijual. Awi rek meuli awi tuh dua lenjer. Hah? Awi. Moal alus sih mah da kahieuman sakieu mah teu nanaon da ka poe ieu mah. Ka hade wi mah insyaallah lah. Mau dijual Sep, moal ke deui we can can ieu can mojad. Awi, awi erek meuli dua lenjer. Heuh, engke da moal ka saha ngajualna ge atuh. Sok lupa-lupa wae lah. Engke engke di bejaan geus ayaan mah. Eh, rek meuli awi lain jor-jor kana hui sagala. Heuh, tenang we kalem. Heuh, mah ka saha tenang. Ah, bodoh teuing.